Furuduhu ari pirang-pirang farduna tayamum. Ai tayamamu tegasna tayamum, yakni ngamaksud musannif arkanamu kana pirang-pirang rukun tayamum. Eta opat ayat arba'atun. Awaluha ari nu kahijina tina ieu arba'ah eta niatu istibahati sholati, niat ngameunankeun sholat. Au nahwiha atawa saumpamana istibahati sholat. Mimma tina perkara tabtakiru anu tumetep naon istibahatuhu ngameunangkeunana ieu mah ilat toharoti kana susuci, katawafin saperti tawaf, wa hamli mashafin sareng mawa mashaf, wa sajdati tilawatin sareng sajdah sujud tilawah, au syukrin atawa sujud syukur. Wa yajibu sareng wajib naon qarmun niyati ngabarengkeunana niat, binakli kana mindahkeun, wastidamatiha sareng ngalanggengkeunana ieu niat, ila masih syai'in nepi ka ngusapna hiji perkara, minal wajhi tina rai. Suma inna wa tuluy lamun nganiatan jalma nganiatan istibahati fardin kana niat ngameunangkeun fardu, wa naflin jeung sunat. Ubiha maka dimenangkeun naon lahu ieu niat, naon lahu kajalma naon al fardu niat fardu, wa naflu jeung sunat. Au nawa atawa nganiatan jalma istibahati sholati kana ngameunangkeunana sholat, awin nafli atawa sholat sunat. Ubiha dimenangkeun lahu kajalma naon an-naflu sholat sunat, lal fardu teu fardu, illa sholatil janazati kajaba sholat janazah. Wa kharaja jeung kaluar biniatil istibahati kalawan niat ngameunangkeun naon niatu raf'il hadasi, niat ngaleungitkeun hadas. Fardhu tayamumi kana fardhu tayamum, awit tayamumi atawa tayamum al mafrudi anu difardukeun. Painaha maka sanyana niat etala takfi teu cukup ieu niat. Farduna tayamum teh atawa maksud musannif disebut fardu di dieu teh rukun tayamum. Sadayana aya opat. Mana nu opat teh kahiji nyaeta niat ngameunangkeun salat. Jadi niatna teh nawaitut tayamuma listibahatis sholati fardhol lillahi ta'ala, atawa niat anu sejen saperti listibahatit toharati.
listibahatit tawafi lamun ek tawaf. Lamun ayeuna rek mawa mashab lihamlil mashab listibahati hamlil mashab atawa rek sujud tilawah nawaitu tayammuma listibahati sajdatit tilawah nawaitu tayammuma listibahati sajdati syukuri. Lamun rek sujud syukur eta kabeh gaganti tina susuci hadas leutik tayamum gaganti tina wudu. Wa yajibu qarniyati bin nakli wastidamatiha. Wajibna niatina tayamum mah benten sareng dina niat wudu. Ari dina niat wudu mah mimiti bisa niat teh nalika hantelna cai kana rarai. Kumadina tayamum bin nakli nalika mindahkeun taneuh. Mindahkeun taneuh teh kumaha? Ari mindahkeun taneuh teh lain taneuh dipindahkeun. Nalika leungeun keur diantelkeun kana taneuh. Nah. Boleh dipindahkeun kana rarai. Sanajan ieu can antel geus meunang niat. Artos nalika keur mindahkeun. Nepi ka iraha, nepi ka beres musab rarai. Jadi begitu kieu geus rek dipindahkeun kana rarai geus niat di dinya meunang. Atawa kewe dina rarai geus di dieu mah enggak cenah. Yang penting ulah niat ngalewatan tina keur musab rarai. Summa inawa istibahati fardin meunang deui niat pikeun fardu salat fardu. Contoh nawaitu tayammuma listibahati sholati fardin. Niat abdi tayammum karena rek ngameunangkeun salat fardu mangga. Bade dihususkeun jang sunat nawaitu tayammuma listibahati sholatin nafli. Niat abdi tayammum karena ngameunangkeun salat sunat mangga. Bade disatukan mangga. Nawaitu tayammuma listibahati fardin wan nafli. Niat abdi migawe niat abdi tayammum karena ngameunangkeun salat fardu jeung sunat. Mangga teu naon. Nah, lamun niatna khusus niat jang fardu maka bisa dipake salat fardu jeung salat sunat. Lamun niatna khusus keur salat sunat maka bisa dipakai salat sunat tungkul, teu bisa dipakai fardu. Atos lamun niat tayamum jang salat sunat maka bisana jang salat sunat tungkul, teu bisa jang fardu. Lamun niatna fardu salat fardu bisa dipakai sunat. Jadi lamun niatna fardu mah bisa dipakai sunat, lamun niatna sunat mah teu bisa dipakai fardu. Kecuali naon illa sholatil janazah. Salat janazah fardu sunat. Fardu naon? Fardu kifayah. Maka boleh eta niat tayammumna nawaitu tayammum listibahati nafli atau listibahati sholati nafli dipakai salat sunat jeung salat janazah mah mangga. Lamun dipake salat sunat jeung salat fardu 5 waktu eta teu tiasa lamun niatna khusus ajang sunat. Gatos. Jadi lamun keur fardu mah bisa jeung sunatna, lamun niat sunat mah teu bisa jeung fardu. Atawa niat ngaleungitkeun hadas fardu tayamum. Atawa niat ngaleungitkeun hadas fardu tayamum. Atawa niat ngaleungitkeun hadas fardu sunat. Atawa niat ngaleungitkeun hadas fardu sunat. Atawa niat ngaleungitkeun hadas fardu tayamum. Atawa niat ngaleungitkeun hadas fardu sunat. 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 Atawa niat
Lamun niat ngaleungitkeun hadas maka teu cukup eta niat tayamum. Nawaitu tayamum li raf'il hadasil asghari teu cukup. Angger kudu disebutkeun naon sababna dina syarat tayamum nyaeta ngan bisa dipake safardu. Geus we tayamum mah jang salat we jang salat. Mun jang sunat ya jang sunat. Mun jang wajib bisa dipake sunat. Wasani hasarang rinu kaduana tina ieu arba'ah wasalisu hasarang anu katiluna tina arba'ah eta masul wajib musab wajah wal yadaini jeung tangan dua mal mirfaqaini sarta siku duanana ala wajhil naon eta asti'abi karena arah-arahna walatra ala wajhil isti'abi karena arah-arah walatra bidorobataini kalawan dua usapan. Qala ngadauh Allah Ta'ala famsahu pek usap aranjeun kabeh biwujuhikum kana rarai aranjeun kabeh wa idikum sareng leungeun aranjeun kabeh. Kadua jeung katilu fardu tayamum teh ngusap rarai jeung ngusap tangan dua sarta siku duanana wajib isti'ab. Non isti'ab teh walatra dua usapan teh bidorobataini dua usapan teh lain ngusap rarai dua usapan lain ngusap leungeun dua usapan. Dua usapan teh maknana sakali ngusap kana rarai sakali ngusap kana leungeun atawa dua ramo sakali ngusap bidorobataini kana rarai dua ramo sakali ngusap dihitung bidorobataini kana leungeun dua eta bidorobataini. Kalayan ngusap oge tayamum mah make aturan teu kenging dikesek-kesek da wajib oge sakali ngusap. Jadi ulah di kieu nya tah ieu misalna di dieu naon tanuh misalna ieu mah kitab nya ieu tanuh dikitukeun we sabarana kitu teras sunat engke aya di apa sunatanana si leungeunana teh ditiup atawa dikeplek-keplek kan ulah di dieu bisi jadi mustakmal keplek-keplek dikitu-kitu ya. Atawa di kieu nah ditiup akara diusap tiluhur heula tuh mimiti antel mah sunat carang heula teu dirapetkeun. Nah, ka dieu ieu teh ku dampar ramuh heula. Terus tah ka dieu ku dampal tangan. Kartos. Tuh. Engke jempol dua kana gadok gitu. Tah. Ulah dikieu-kieu kade. Temenan ngusapna sakali ngusap tuh nya tiluhur atawa kumaha cenah kumaha deui ti handap nya berarti ti dieu heula tah ieu teh tah anu tengah nya ieu teh jang kana irung tah kitu tah ieu nu tengah nu dikieukeun tah kita yang kena irung tah buku teh nya. Jadi mun ek ti dieu heula ti handap heula mah enggak. Tuh. Kitu berarti tibalik. Kana hese
nya da sunatna ti luhur heula tuh kartos engke rarai ka usap sadayana oge tamata ulah kieu teuing kade nya kieu nya tah kieu ulah kieu tapi kieu tuh engke raraina ka usap jeung panon-panonna saterasna tangan dua tos beres tina rarai keprukeun ieu nya tilasna ulah di dieu kana mustamal di dieu jauh ancomkeun deui kana naon kana taneuh huh tiup heula bisi loba taneuhan tuluy kana naon kana tangan katuh heula tuh nya damparamo heula nya damparamo ka dieu terus balikeun bade leungeun ieu nu dibalikeunana mangga kitu tah ieu ramo mah teu guna deui jadi ku dampal tangan ka dieu tuh ke jempol kana jempol hartos bari lah tuh ada kieu nu dibalikeunana mangga nya sekali tapi tuluy usap deui ieu kartos babari usap leungeun tereh kena tayamum daripada wudu kade ulah disiupkan tanu disiupkan dieukeun ka dieu tos ngan sakitu tos nu diusap famsahu biwujuhikum wa aydikum ngan saukur leungeun sareng selarai sareng panangan warabiuha sareng kan kaopatna eta tartib ayam saha kalawan yen musab jalma wajhahu kana raraina jalma awalan dina mimitina sumayam sahu tuluy musab jalma yadaihi kana dua pananganna wa min furudit tayammumi aidon naqlu turabi ilal udhi kaopat fardu tayamum teh tartib teh dina ngusap dina bidor bata ini ngawitan ngusap rarai tuluy ngusap tangan wa min furudit tayamumi sareng eta tetep dina sapalina fardu tayamum aidon nya kitu deui naqlu turabi ari mindahkeun taneuh ilal udhi kana anggahota al mamsuhi nu diusap wador batani sareng ari dua usapan eta dorbatun sausapan lil wajhi pikeun rarai wador batun jeung sausapan lil yadaini pikeun tangan dua tuh diantawisna tina sapalina fardu tayamum teh mindahkeun taneuh berarti aya 5 nambah hiji mindahkeun taneuh maksud mindahkeun taneuh teh lain mindahkeun taneuh tina wadah diaburkeun lain mindahkeun taneuh teh tina leungeun kana ngusap rarai mindahkeun taneuh tina leungeun kana ngusap panangan eta mindahkeun taneuh anu dimaksud ku dorbatani teh dorbatun lil wajhi wa dorbatun lil yadain sausapan jang beungeun sausapan jang leungeun jadi 2 kali ngusap wasunanuhu sareng ari pirang-pirang pasunatan tayamum aya tayamum tegasna tayamum eta atas niatu maca bismillah wa taqdimul yumna sareng heulakeun anu katuhu alal yusra mandeulikeun anu kenca wa ala wajhin sareng ngaheulakeun luhur beungeut ala asapilihi mandirikeun kana handap rarai wa tafifit turabi sareng ngahampangkeun taneuh minal kafaini tina 2 panangan ingkana lamun kabuktian ieu turab eta kasiron anu ceuyah apa ceuyah loba
bi ayan faduhuma ngeplekeun leungeun dua tuh dikeplek-keplek dikitu-kitu awian fahuhuma atawa niup kana ieu leungeun dua bihai sulayang kosa kira-kira teu tumetep illa qadril hajati kajaba saukuran pangabutuh. Aya deui pasunatan tayamum teh maca bismillah sunat. Kumaha teu maca bismillah teu nanaon nanaonan kitu. Kebar atunya rek ibadah teu bismillah. Tuluy ngaheulakeun nu katuhu mandarikeun nu kenca sunat. Kulantaran sunat bisi nu kenca heula mangga. Ente hasil pasunatan di mana-mana nu kenca heula. Lamun dina ngusap rarai ngaheulakeun anu luhur mandarikeun nu kenca. Jadi ti luhur heula eta leuwih utama. Saterasna sunat deui ngahampangkeun taneuh bisi loba nu napel. Tiga tadi nya. Jadi sunat ngeplekeun leungeun geus diantelkeun teh. Plek tah kitu tah. Nya. Atawa dikitu-kitu teh naon lah. Ulah dikieukeun kade. Tah, teu meunang. Berarti geus kapake aya kitu. Aya keplek-keplek, ulah diadakeun heula. Atawa ditiup, mangga. Niupna tarik laun aku mah maneh we. Rek laun heuh rek tarik ngan kade wae bisi tarik teuing. Kalakaya jigongan memukul batu manya niup jiga bisa keluar baksil kumaha cenah dihuitan ditiupna kumaha maneh cek teh nanti maka tiup nu penting mah tiup gitu tarik aya soraan deh karena ibadah mau ulah bari dibeureui saterasna sunat deui entosnya wal mualatu sareng tuyul-tuyul tuluy-tuluy waya sareng ari ieu mualah eta tatabimu paturut-paturut ngaruntuy atuh wa ghairu dalika sareng salian ti itu anu kabeh katafriqi asobihi sapertikeun nyarangkeunana ramo jalma awalan dina mimitina tuh mimiti macarangkeun heula kieu tah sarangkeun heula tah sakara diusapkeun rapat ya. Jadi keur mah cara saterasna sunat deui nya eta tuluy-tuluy tegasna ngaruntuy kemenang dipotong terus dipotong awalan dina awal kulin dorbatin dina mimiti saku-saku wanad khotimin sareng mudarna ali cincin pidorbatil ula dina usapan nu kahiji wa manajuhu sareng pun ari mudarna cincin pidorbati saniati dina usapan nu kadua eta wajibun maka wajib. Jadi sunat deui ngudar cincin nalika rek ngusap rarai eta mah sunat. Cincin di dieu buahan kuring mah resep. Cincin komo batu ali paradang. Batu ali itu sagede endog jika mangmeon. Kabeh batu alian.
mau datang mau teh keprek ketrek dikasih tesi. Tah teh sunat dibuka batu ali narika ngusap rarai. Eta mah sunat karena ngusap rarai. Kumaha mun rek ngusap leungeun pawajibun. Lamun narika rek ngusap leungeun mah eta ali wajib dibuka. Geus we buka ti mimiti meteu hese. Jadi ngusap rarai mah muka ali teh sunat, lamun narika ngusap leungeun muka ali teh wajib. Naon sababna? Ngahalangan karena kausapna leungeun. Wa qaluhu sareng ari dawan musannif wa sunanuhu ila akhirih eta sakitun anu copot mimba dinasi tina sapalena redaksi atawa katerangan. Wa yubtiluhu sareng ari nu ngabatalkeun kana tayamum tayamum tegasna tayamum eta mah perkara yubtilu nu matak ngabatalkeun al wudu'a kana wudu wa huwa sareng ari ieu mah eta al khamsatu anu lima al mutaqaddimu anu parantos ti payun alati anu iya ari ieu lati eta asbabul hudusi sabab-sababna hadas nu ngabatalkeun kana tayamum diantawisna sakur-sakur nu ngabatalkeun kana wudu eta matak ngabatalkeun kana tayamum boku sabab aya nu kaluar boku sabab paanteng boku sababnya bakanjut jeung sajabah wa mimma sareng eta tetep tina sapalihna perkara yutilu anu ngabatalkeun ieu mah tayamum kana tayamum aidonya kitu deui eta tajwijul mutayammimi liwat na tayamum lipakdil mai kana ayana cai wujud dalmai kana aya cai kharaja nu kaluar non asolatu salat au qudrotihi atawa kawasana ieu jalma alal mai kana yang cai bi asnai salati dina tengah-tengah salat alati anu latas kutu anu teu gugur bi tayamumi kana tayamum bi antayamama kulantaran tayamumna jalma makanin dina tempat yaglibu anu ngalindih bihi dina ieu makan wa jawadul mai sareng ayana cai waridatu sareng murtad saterasna nu ngabatalkeun kana tayamum teh di samping nu ngabatalkeun kana wudu nyaeta nyangka na aya cai lamun pedah tayamum kudu aya cai rek keur salat rek di tengah-tengah salat biasana di tempat eta teh sok aya cai lamun nyangka kana ayana cai di eta tempat maka eta batal salatna mun keur salat mun tayamum nya teu sah tayamum kecuali lamun eta nu disangkana teh tempat teh tara aya cai disangka aya cai teu batal eta sabab kebiasaan dirinya eueuh cai atas teu lamun kebiasaan di hiji tempat nu disangka di hiji tempat teh biasana sok aya cai tuluy keur salat nyangka ayana cai batal tetapi lamun nyangka ayana cai di hiji tempat anu tara aya cai eta teh matak batal eta mah sangkanana ngan saukur naon susu ganas ari dina taraya biasa cai mah mun geus biasa aya cai berarti nyangkanya eta tetap batal mun di tempat nu taraya cai teu batal latas kutu di tayamum teu gugur tayamum lamun emang tempat anu disangkana tara aya cai
waridatu jeung murtad. Tayamum boleh murtad. Murtad ucapan, murtad pagawean, murtad kadang-kadang. Geus tayamum misalnya. Aya jalma ngaliwat tuluy melong. Naon melong anjing? Kajalma nyebut anjing. Kahade komo santri mah boga santri. Keur ngadu kaleci we anjing teh. Marukan teu kadengieun. Sing alus boga santri. Komo santri, ulah bahasa santri-santri. Awon eta teh, awon kadelehna. Sing alus komo dilaluan. Karep teh ge jeung babaturan keur hareuleuy mangana saulah kaluar nyebutkeun sato ka jalma teu meunang eta. Eta murtad ucapan kudu sadat teh. Wa tayamamu sareng tayamum likulli faridatin pikeun saban-saban fardu. Wa ilam yahdu sanajan teu hadas palaya juju maka teu meunang naon aljamu ngumpulkeun bitayamumi wahidin sarta tayamum sahiji baina fardhotaini di antara fardu dua. Salataini kana salat dua. Au tawafaini atawa kana tawaf dua. Au salatin atawa kana salat wa tawafin jeung tawaf. Au khutbatil jum'ati wa salatihima atawa kana khutbah Jumat jeung salat. Tayamum dipake pikeun safardueun. Sakali tayamum jang sakali salat fardu teu meunang tayamumna hiji dipake dua fardu. Jadi si tayamum mah beda jeung si wudu. Naon bedana? Si tayamum mah teu meunang nyandung, si wudu mah meunang nyandung. Berarti teu. Jadi si tayamum mah teu meunang nyandung. Kudu hiji fardu. Aya nu ku wudu boleh asalkan teu batal wudu. Teu hilang akal, teu hitut 2 poe. 2 poe teu hitut, teu sare deui. Teu batal wuduna. Teu wudu-wudu tah. 10 waktu salat teu wudu-wudu da teu batal. Kenging harinya mah teu batal. Lamun tayamum mah teu biasa. Jadi si tayamum mah teu meunang nyandung. Atawa hiji tayamum dipake 2 kali tawaf teu meunang. Nu disebut tawaf sakali teh lain sakuriling, 7 kuriling. Au sholatin wa tawaf. Tayamum dipake salat jeung tawaf. Tayamumna sakali eta oge teu meunang. Teu meunang. Kumaha dipake tayamumna tayamum dipake salat fardu tapi tawafna tawaf sunat biasa teu boleh eta. Jika salat fardu jeung salat sunat nu tadi teh. Atawa ngahijikeun hiji tayamum khutbah jeung salat khutbah Jumat. Kenging teu biasa. Ada khutbah Jumat fardu, salat Jumat oge fardu, berarti 2 kali fardu. Eta kudu 2 kali tayamum. Mata lamun rek tayamum mending 2 jalma ulah eta. Nu khutbah ongko, anu imam ongko, kudu 2 jalma. Lamun rek tayamum mah teu ribet. Lamun ku tayamum, lamun ku sajalma riweuh, geus turun khutbah tayamum deui heula. Tuluy salat. Jadi antara khutbah Jumat jeung salat Jumat eta dihitung 2 fardu. Teu dihitung safardu. Jadi 2 kali tayamum. Kumaha lamun salat sunat? Salat sunat, salat Id pan sunat khutbah, salatna oge aya. Wa yusolli li salat jama bihi kana ieu
tayamum aya tayamum tegasna tayamum makana perkara saha anu karep ieu man minan nawafili tina sunat qabla sholati sameme salat wa ba'daha jeung sabada salat fi waqtil waqti dina waktu wa ba'dahu jeung dina sabada waktu liana nafla karena sanyana salat sunat eta layan hasiru teu narima karingkes fa khafafa maka enteng fihi dina ieu sunat wa sholatul janazati jeung salat janazah wa sholatul janazati jeung ari salat janazah eta kana wafili saperti pirang-pirang salat sunat paya juju maka menang naon aljamu ngumpulkeun baina faridotin antara fardu wa sholati janazatin jeung salat janazah wa hukmu nafli ghairi wa hukmu naflin sareng ari hukumna sunat ghairi sholati salianti salat eta hukmu nafli sholati saperti hukumna salat sunat bima dina perkara dakarohu nu geus nyaritakeun kana ieu masal musannif wa binu satin sareng dina sapalina katerangan badala diganti naon qauluhu dawuhan musannif qabla sholati dina sameme qabla sholati lapan qabla sholati ila akhirih eta qablun qabna qabliyah wa ba'dun jeung ba'diyah saterasna kumaha mun salat sunat jeung Jumat non khutbahna boleh eta saperti salat Id nya bade Idul Fitri bade Idul Adha lain Id Rom lain Id Rom tapi Idul Fitri jeung Idul Adha pan ari salat Id masuk sunat khutbahna oge sun mesing salat teu khutbah ge teu naon-naon salat Id kulantaran duanana sunat boleh sakali tayamum mah atawa istisqa-nya naon deui nu sok khutbah teh atawa samagaha atawa gerhana pan eta sunat khutbah maka dipake khutbah jeung salat tiasa eta mah daduanana sunat kumayana lamun fardu dipake sunat tapi sunatna loba tiasa teu tiasa saperti ayeuna niat tayamum rek salat isya ari geus isya pan loba sunat teh nya ba'diyah qobliyah isya heula tuluy salat isya tuluy ba'diyah isya tuluy witir bisa 11 rakaat menang ku sakali tayamum eta nu loba kitu menang jang sunat mah bebas kartos jadi dipake sunat mah rek sabaraha rakaat oge mangga bade qobliyah bade ba'diyah wa masolatu sareng anapun ari salat paturutu wujubiha arba'atun wallahu a'lam